temanya tidak seperti biasanya, yaitu melanjutkan sirah nabawiyah, tapi beliau akan mengetengahkan atau mengambil tema yang lain yang berhubungan mungkin dengan bulan Ramadan. Untuk itu kepada beliau Al-Ustaz Ahmad Ruslan kami persilakan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Hadirin ikhwat iman, Bapak Ibu jamaah Masjid Tawakal 2 rahimakumullah. Alhamdulillah pada subuh hari ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan anugerah yang terhitung besar kepada kita semua. Di antaranya berupa kecenderungan hati kita untuk tetap menjadi orang yang taat, termasuk pada subuh hari ini kita sedang melaksanakan sebagian dari ketaatan. Setelah barusan selesai melaksanakan sholat subuh secara berjamaah, dilanjutkan dengan thalab ilmu. Mudah-mudahan semua ketaatan kita dicatat dan diterima oleh Allah sebagai amal soleh. Untuk materi di subuh hari ini, Ahad pertama di bulan Ramadan, mangga dibuka Al-Qur'annya surah Al-Alaq, surah Iqra. Sebetulnya masih ada sambungan dengan pelajaran sirah nabawiyah yang tiap Ahad ketiga saya isi. Untuk materi di Ahad ketiga bulan April ini pun, atau Ahad ke-1 bulan Ramadan, ada kaitannya dengan sirah nabawiyah. Surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5. Surat Al-Alaq Iqra. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Surah Al-Alaq. Tinggal di Al-Quran nu Bapak Ibu pegang. Makiyah, Madaniyah. Makiyah. Makiyah. Pak, Makiyah, Madaniyah. Makiyah. Di Al-Quran, di tiap awal surat pasti dipaparin ilmu tuh kan. Begitu
awal surat seperti surah Al-Alaq. Makiyah, Madaniyah. Makiyah di tiap Al-Quran pasti ditunjukkan. Yang Bapak Ibu selama ini ketahui, apa yang disebut dengan Makiyah atau Madaniyah? Makiyah disebutkan di kota Mekah, suratnya pendek-pendek. Makiyah surah atau ayat yang diwahyukan di Mekah. Madaniyah surah atau ayat yang diwahyukan di Madinah. Yakin? Yakin. Insya Allah salah. Makiyah dan Madaniyah bukan surah atau ayat yang diwahyukan di Mekah dan di Madinah, tapi surah atau ayat yang diwahyukan sebelum hijrah. Sebelum hijrah. Sementara Madaniyah surah atau ayat yang diwahyukan setelah hijrah. Sebab ada surah Madaniyah dimasukkannya surah Madaniyah tapi turunan di Mekah, seperti di surah itu sanes Al-Asr itu An-Nasr, sanes Al-Asr An-Nasr, idza jaa nasrullah. An-Nasr, surah An-Nasr itu turunnya di Mekah, tapi di Quran bakal dipaparin terang Madaniyah. Surah An-Nasr Madaniyah, masuk surah atau ayat Madaniyah. Makanya bukan surah atau ayat yang diwahyukan di Mekah, tapi yang diwahyukan setelah hijrah, walaupun di Mekah. Tidak semuanya Quran turun di Mekah, di Madinah. Rasul sedang di mana turun ayat. Kan tidak dimasukkan ketika turun di satu tempat, bukan di Mekah, bukan di Madinah. Tidak disebutkan tempat tersebut, tapi yang disebut nama Makiyah dan Madaniyah. Ini menunjukkan bahwa bukan masalah tempat, tapi waktu. Sebelum hijrah disebut Makiyah, sesudah hijrah disebut Madaniyah. Surah Al-Alaq jelas Makiyah, diturunkan sebelum hijrah. Al-Quran tartib nuzul Quran, ayat tartib mushaf Quran. Ku Bapak Ibu dipegang Quran tartib mushaf, tartib cetakan, tartib mushaf. Upami Quran tartib mushaf, surah kahiji Al-Fatihah, surah terakhir An-Nas. Jadi tartib mushaf. Secara tartib mushaf nukahiji surah Al-Fatihah, terakhir An-Nas. Jumlahnya 114 surat, 30 juz. 6.236 yang betul 6.236, bukan 6.666 sedetik. Jadi di mana 6.666 kelipatan 6 6.236 sok etan deui. Gampil. Al-Fatihah 7 ayat, Al-Baqarah 11 ayat, itu 114 surat, 6.236. 114 surat 30 juz, 6.236 ayat. Itu tartib mushaf. Sementara tartib nuzul, tertib turun, kan wahyu pertama yang diturunkan Al-Alaq, surah Al-Alaq. Nanti wahyu terakhir
surah Al-Maidah yang al-yauma akmaltu lakum dinakum ayat katilu. Jadi surah nu kahiji mah mung 5 ayat surah Al-Alaq, sementara nu terakhir surah Al-Maidah ayat katilu. Tah dibentenkeun eta disebutna tartib nuzul, tartib turun. Jadi tartib turunnya Al-Qur'an bagaimana? Nu kahiji surah Al-Alaq itu pun hanya 5 ayat pertama. Al-Maidah itu juga hanya ayat ketiga yang al-yauma akmaltu lakum, itu wahyu terakhir. Jadi tidak bertentangan ketika tuh ada yang menerangkan wahyu pertama surah Al-Alaq, wahyu terakhir surah Al-Maidah. Nah, geningan dina Qur'ana Al-Fatihah lah kahiji, terakhir An-Nas. Nah, ini mah tartib mushaf. Nu Qur'an ayeuna di Amos Al-Qur'an tartib mushaf. Nah, eta margina urang periogi terang tentang cara Quran turun. Nah, cara Quran turun anu diterangkeun aya 2. Aya cara Quran turun secara dab'atan istilahnya sakaligus 114 surat 30 juz 6.236 ayat. Nah, Quran anu turun sakaligus eta fi Lailatul Qadri. Nu aya di surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. Nah, Quran anu turun sakaligus di malaman Al-Qadar ta eta Quran anu tartib mushaf. Tartib mushaf anu tos 114 surat, diawali ku Al-Fatihah, diakhiri ku An-Nas. 30 juz 6.236 ayat. Turun sakaligus di mana? Ti Lauh Mahfuz ka langit dunya. Ti Lauh Mahfuz ka langit dunya. Tah, ti langit dunya turun ka dunya eta mah teu sakaligus tapi tadrijan atanapi tafsilan. Itu mah bertahap, berangsur-angsur. Sabaralami 22 tahun 2 bulan 22 hari. Jadi ti langit dunya ka dunya turunna teu sakaligus, teu ngageblok 114 surat 30 juz 6.236 ayat henteu. Tapi turunnya dari langit dunia ke dunia mah bertahap, tafsilan tuh, terpisah-pisah, tadrijan, berangsur-angsur. Sabaralami 22 tahun 2 bulan 22 hari dibagi 2 periode, periode Mekah sareng periode Madinah. Makanya muncul tadi surah atau ayat Makkiyah, surah atau ayat Madaniyah. Nah, nu turun ka bumi mah teu sakaligus tapi bertahap. Nah, catat 22 tahun 2 bulan 22 hari. Agampil 22 tahun 2 bulan 22 hari. Turunnya ke bumi tuh lamanya selama 22 tahun 2 bulan 20 hari dibagi 2 periode Mekah Madinah. Muncullah istilah Makkiyah dan Madaniyah. Nah, anu turun ti Lauh Mahfuz ka langit dunya sakaligus rusak ngageblok eta namina mushaf. Mushaf Al-Quran. Sementara di langit dunia ka dunia mah teu acan samushaf tapi bertahap.
engke tos beres nembe dimushafkeun diuwihkeun deui sapertos ka awal. Da ti awalna mah ti Allahna Quran teh surah Al-Fatihah urutan kahiji An-Nas terakhir, tapi ti langit dunya ka dunya nama turunna teu Al-Fatihah heula, Al-Alaq heula 5 ayat pertama. Di mana turunna? Di Guha Hiro. Tanggal sabaraha dinten naon beurang penting. Eta kedah diketahui ku ahli sejarah. Dan ternyambung sareng bahasan sirah mata oge dina kitab Sirah Nabawiyah Ar-Rahikum Mahtum Syekh Sofiyur Rahman Al-Mubarakfuri nerangkeun wahyu pertama surah Al-Alaq nu jumlahna 5 ayat eta turun hari Senin di bulan Ramadan malam hari. Hari Senin di bulan Ramadan malam hari tanggal 10 Agustus tahun 610 Masehi. Tanggal 10 Agustus tahun 610 Masehi. Di usia beliau 40 tahun 6 bulan 12 hari bulan Hijriah tahun Hijriah. Di usia Rasulullah 40 tahun 6 bulan 12 hari tahun Hijriah. Tahun Masehina 39 tahun 3 bulan 20 hari. Tuh. Jadi usia Rasulullah secara hitungan Hijriah mah 40 tahun 6 bulan 12 hari. Hitungan Masehinya 39 tahun 3 bulan 20 hari. Surah Al-Alaq nu 5 ayat teh turunnya nu tepatnya tanggal 21 Ramadan. Hari Senin malam hari. Sanes tanggal 17. Kenapa kita jadi tanggal 17? Nuzulul Quran, turunnya Al-Quran. Punten sok diperingati di beberapa masjid memperingati malam turunnya Al-Quran tanggal 17 Ramadan. Nanti memperingati Quran yang mana yang tanggal 17 Ramadan? Nu surah Al-Alaq nu pertama turun sanes tanggal 17 tanggal 20 hiji Ramadan. Tuh. Nu itu senaan nu tilawah mahfud ka langit dunya nu pi Lailatul Qadar teu diterangkeun tanggalna eta. Lailatul Qadarnya sendiri kan terjadi khilafiyah di kalangan para ulama dan Rasulullah teu nerangkeun tanggal sabaraha hari Lailatul Qadar. Silahkan cari di 10 hari terakhir di malam-malam ganjil. Tuh. 10 hari terakhir malam ganjil 2 hiji 2 tilu 2 5 27 28 sanes tanggal 17. Jadi nu tanggal 17 teh nu mana? Nu diperingati tiap tahun terus berkembang. Jadi Indonesia memperingati malam nuzul Quran. Nah, cobi kurang talangan. Jadi Al-Quran turun 2 cara. Aya Al-Quran anu turun tilawah mahfud ka langit dunya, ta langit dunya. Tah Al-Quran tilawah mahfud turun ka langit dunya dabatan sakaligus samushaf. Samushaf eta sakaligus eta turun teh iraha malam Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Tah yang jadi masalah Lailatul Qadarnya itu sendiri tanggal berapa? Kan teu diterangkeun ku Rasulullah. Nah ketika Rasulullah satu waktu keluar mau menerangkan Lailatul Qadar, ada 2 sahabat yang sedang berselisih. Jadi mereka lupa tu iraha Lailatul Qadar teh. Sehingga
tidak ada para ulama yang berani menetapkan secara pasti tentang malam Lailatul Qadar. Upami malam Lailatul Qadar pasti tanggal 17 misalnya, atau saya tuh orang teh milarian malam Lailatul Qadar tanggal 17. Dakos pasti tanggal 17. Sementara dina hadis tidak diterangkan secara pasti. Pokoknya di bulan Ramadan aya Lailatul Qadar. Di mana nyepilah di mana di awal kene. Di bulan Ramadan aya Lailatul Qadar. Cek sepuh tuka budakna dia sakotak sawah aya emas. Jadi wartosan di tengah, di awal, di akhir. Cek sepuhna teh anyang. Buku budakna teh dipacul tas sawah teh di sakotak teh. Moal dipacul di tengah, nya di awal. Tos satengahna can aya kene asugan. Dinu satengah kadua. Tos beres sadayana sawah sakotak dipacul teu aya emas teh lapor deui ka bapana. Cek bapana pelakan pare. Pelakan pare ke hasil tina tuh ngajual pare beulikeun kana emas. Tah Lailatul Qadar teh itu di bulan Ramadan aya Lailatul Qadar. Di mana? Di bulan Ramadan pokoknya pilarian. Tong di cek celok. Tuh bisi pasti cek celok ayana di dieu. Tadi dina sebidang sawah, dina sakotak sawah tuh aya Lailatul aya emas. Tah ieu ilustrasi Al-Ustaz Kiai Haji Abdurrahman. Ustaz Abdurrahman ngahilustrasikeun Lailatul Qadar teh sapertos kitu, seperti seorang ayah kepada anaknya mengatakan di sebidang sawah ini ada emas. Teu diwartosan ta si anak teh di belah mananya pokoknya cari. Antaran teu diwartosan di belah manana jadi nyarina di awal di papai. Terus sakotakan terus dipacul ke aya wae lapor deui cek sepuhna pelakan pare. Ke hasil tina jual pare beulikeun emas. Tah kitu dina petak tanah eta aya emas. Dina bulan Ramadan aya Lailatul Qadar. Pilari. Kumaha tah Lailatul Qadar teh? Sanes dipilari di malam-malam khusus ke nu meunang Lailatul Qadar cenah subuhna teh naon? Hening. Aya tanda-tanda alam, atau aya tanda-tanda alam. Tah, kewe kaitanana sareng buah hasil sakola hasil training salami sabulan teh ke di bulan Syawal cik aya tambahan kebaikan tidak. Jangan seperti seorang perempuan yang telah menguntun rambutnya setelah diuntun diurai deui, atau seperti seorang perempuan yang telah menganyam-anyaman setelah beres di udar deui. Di bulan Ramadan mah rapi ibadah teh. Ka masjid garoto subuh ayeuna seueur. Da seueur ka dieu harga tilu teu seueur kieu. Bentar ya nu kasino rumah pan seumeureun bulan Syawal harga tilu ka dieu tetep nugi eta mah pinu. Mudah-mudahan saterasna. Ulah ke kaluar Ramadan teu ka masjid deui. Utama atuh siga nganyam diacak-acak deui, tos dianyam diacak-acak deui. Bulan Ramadan mah getol pamarasin teh. Nah beres Ramadan eureun deui. Tah teu meunang Lailatul Qadar eta mah. Gagal. Kadahna minimal dipertahankan, maksimalnya ada peningkatan. Pan nu disebat ke Idul Fitri teh bukan yang pakaiannya baru, tapi yang ketakwaannya bertambah. Kan sabulan atuh ditatar, di training, digodok. Tuh salami sabulan teh getol ka masjid teh duhur, ka masjid asar ka maghrib, asar ka masjid maghrib, bisa pokoknya mah 5 waktu sanana ka masjid. Beres bulan Ramadan teh peleng deui ka masjid deui, ka pasar deui.
sanes teh kenging ka pasar. Tah kan tos ditata ku bapak ku ibu teh ka masjid. Tuh, tos ditata. Terus amal-amal sanesna tuh tadarus tos ditata. Tos diatur sok naon sedekah ka masjid takjil tos ditata. Tah ke kaluar di Ramadan teh minimal dipertahankan. Yang maksimalnya mah ada peningkatan. Tah hasil Lailatul Qadar teh ke di bulan Syawal, di bulan Dzulqa'dah, di bulan Dzulhijjah, di bulan Muharram, di bulan Safar, di 11 bulan berikutnya ada peningkatan. Upami tuh bulan Ramadan sok tadi jam sabaraha? Buka jam sabaraha Bu? Tadi 2. Makanya jam 4. Jam 4 mah porotan. Jam 4 mah tuangna, pan masak heula. Setengah kilo kayak jam 2. Mun kasianan wah di beja-beja tasararea. Tadi mah kasianan, ada bulan Syawal mah kasianan tara bebeja. Ada minang teuing kasianan. Kasianan minang teuing tuh. Kasubuhan sekali-kali. So bulan Syawal bulan Ramadan upami kasianan dari watos-watos. Aduh tadi mah kasianan nanti kata sahur Arafah sama sih. Tah, cobi nutos kurang ditata sapertos tadi seorang perempuan yang telah menguntun rambut tong diurai sepertos seorang perempuan yang telah menganyam anyaman tos dianyam jangan dirusak kembali. Tah, tos ditata kurang teh ibadah di bulan Ramadan teh. Tah, ke bulan Syawal eta ibadah anu tos ditata teh tong diudar deui. Tong diudar deui. Tah, hasil tina Lailatul Qadar teh sapertos tadi seorang ayah kepada anaknya pelakan cenah eta sawah ku pare. Ke hasil tina ngajual pare esakeun kana emas. Sok sabulan Ramadan teh kurang ditata ibadah teh. Ke kaluar di bulan Ramadan ka praktekkeun hasil kamari penataran salami sabulan. Minimal bertahan yang maksimalnya ada ziyadatut taqwa bertambah ketakwaan. Lanjutan Bapak Ibu sok kurang talangan Quran anu turun ti Lauh Mahfuz ka langit dunya sakaligus 114 surat 30 juz 6.236 ayat teu diuningakeun pasna tanggal sabarana pokona mah fi Lailatul Qadri di malaman Al-Qadar. Malaman Al-Qadarnya sendiri tidak ada yang berani menentukan pasti. Jadi sanes tanggal 13, sanes tanggal 17. Upami memperingati turunnya Al-Qur'an kanu eta, kanu Qur'an anu di Lauh Mahfuz ka langit dunya, tanggal 17-nya tidak berani ditentukan. Nu turun nanti langit dunya ka dunya pan eta mah 22 tahun 2 bulan 22 hari dibagi 2 periode Makkah sareng Madinah. Nu tanggal 17 Ramadan nu mana upami nu kahiji wahyu pertama surah Al-Alaq sanes tanggal 17 menurut Syekh Sofi Rahman Al-Barakuri seorang ulama ahli sejarah dari India. Beliau menghitung itu tepatnya tanggal 21 Ramadan hari Senin malam hari. Jadi sanes tanggal 17 bertepatan dengan tanggal 10 Agustus tahun 610 Masehi. Jadi surah Al-Alaq 5 ayat teh turunnya tanggal 21 Ramadan. Tahun sabaraha pan eta mah acan aya nami tahun gajah kene. Berarti tahun pertama kenabian. Kan begitu diangkat jadi nabi dan rasul,
jadi Robi, asalnya tahun gajah jadi tahun kenabian, tahun ke-1 dari kenabian, tahun kedua. Nah, yang jadi patokan ketika usia Rasulullah secara hitungan hijriah mah 40 tahun, 6 bulan 12 hari, hitungan Masehi 39 tahun 3 bulan 20 hari. Jadi Masehi sareng hijriah bakal langkung sepuh hijriah. Bukan hijriah mah 30 28 30 28 aya 28 teh 3 hiji, komo 32. Nah, sementara Masehi mah kan 28 28 30 3 hiji. Jadi bakal aya selisih per tahun antara hijriah sareng Masehi. Tuh, Rasulullah secara garis besar nukuran katampipan di usia berapa beliau menerima wahyu pertama? Kan di usia 40. Nah, rinciannya mah 40 tahun 6 bulan tuh 6 bulan 12 hari hitungan hijriah. Sementara hitungan Masehinya 39 tahun 3 bulan 20 hari, itu lebih kurang. Utacan 40 tahun. Nah, 5 ayat pertama surah Al-Alaq ini yang tuh menjadi penyebab bahwa Muhammad yang belum jadi nabi diangkat jadi nabi. Jadi 5 ayat pertama surah Al-Alaq ini sebagai SK kenabian. Muhammad diangkat jadi nabi. Nah, 10 hari kemudian turun 7 ayat pertama surah Al-Muddatsir. Jadi secara tartib nuzul mah satos wahyu pertama surah Al-Alaq surah Al-Muddatsir. Nah, 7 ayat pertama dengan turunnya 7 ayat pertama surah Al-Muddatsir, Nabi Muhammad yang 10 hari kebelakang diangkat jadi nabi, sekarang ditambah diangkat jadi rasul. Jadi 2 nabi dan rasul. Karena tidak semua nabi rasul. Kalau rasul pasti nabi. Tuh, apa bedanya nabi dan rasul? Ada kesamaan, ada perbedaan. Nabi dan Rasul sama-sama menerima wahyu. Bedanya kalau Rasul, Nabi yang sudah menerima wahyu ditambah menerima risalah, menerima ajaran yang wajib didakwahkan. Makanya nyambung sareng sira ketika baru turun 5 ayat pertama surah Al-Alaq mah Rasulullah belum dakwah karena belum diperintah dakwah. Tapi setelah turun 7 ayat pertama surah Al-Muddatsir baru beliau mulai berdakwah, dan dakwah yang beliau sampaikan secara secara sembunyi-sembunyi. Tak insyaallah di materi sirah nabawiyah kan masih makalah nuka hiji nu kamari pembentukan pribadi terbaik 40 tahun sebelum jadi nabi. Kereng saya makalah meta, makalah nuka 2, wahyu pertama hingga dakwah terbuka. Wahyu pertama hingga dakwah terbuka. Kayak makalah katilu hijrah ke Habasah hingga baiat Aqabah. Makalah kaopat tuh peristiwa Thaif dan baiat Aqabah 2. Makalah kalimat hijrah ke Madinah. Wasur kene moal geus 1 tahun 2 tahun deui. Sirah nabawiyah biasa kalau harga kilo di tiap sasi salian Ramadan. Kita seueur materina tah nyambung sareng bahasa nu ayeuna bab wahyu pertama. Jadi turunnya 5 ayat pertama surah Al-Alaq, Muhammad resmi diangkat jadi nabi. Sementara
diangkatnya jadi rasul setelah turun 7 ayat pertama surah Al-Mudatsir. Ya ayyuhal mudatsir kum fa'andir. Kum, berdirilah fa'andir dan berilah peringatan. Parentah dakwah. Tah, nu bentena Nabi sareng Rasul, tu Nabi mah mung nampi wahyu unggul, teu nampi risalah. Risalah teh ajaran yang wajib didakwahkan. Ta Rasul mah Nabi yang sudah menerima wahyu ditambah menerima ajaran yang wajib didakwahkan. Itu sebabnya jumlah Nabi dan Rasul seueur Nabi. Jumlah Nabi menurut hadis riwayat Ibnu Majah, ketika Rasulullah ditanya berapakah jumlah Nabi, beliau menjawab 124.000. Berapakah jumlah Rasul? 313. Tuh. Nu urang terang jumlah Nabi sareng Rasul teh 25. Eta ge teu apa sararea. Nu 25 teh cing nu kahiji nu terakhir, yang terakhir. Urutannya, nah, hiji dina 25 aya kita apa? Nah, jumlah keseluruhan mah saur dina hadis riwayat Ibnu Majah, jumlah Nabi 124.000, jumlah Rasul 313. Mung nu jejaknya direkam ku Al-Qur'an 25 teh dari jumlah Nabi 124.000, Rasul 313, ya, yang jejaknya direkam 25. Berarti yang tidak dikisahkan lebih banyak. Yang tidak dikisahkan. Nah, nu 25 eta oge kan disebar di 4 wilayah. Nu 25 oge di Jazirah Arab, mung genepan di Arab. Di Arab mah nu seueur mah justru di Palestina. Itulah sebabnya Syam disebut negeri para nabi, bumi para nabi. Semua nabi pernah ke Palestina, tapi tidak semua nabi pernah ke Mekah. Nabi Isa teu acan ka Mekah, teu acan ibadah haji, teu acan umroh, kapayangan ku bapak ku ibu. Nabi Isa teu acan ka Mekah, kabujeng diangkat ka langit. Engke Nabi Isa di akhir zaman bakal ka Mekah bade haji mung teu cios. Da Mekahna tos hancur, Ka'bahna tos hancur. Begitu Nabi Isa ka Mekah, pas bade tawaf, Ka'bahna tos teu aya, tos hancur. Sabab di akhir zaman Ka'bah bakal hancur, dihancurkeun tuh oleh seseorang dari Ethiopia, oleh orang Habasah yang diberi gelar Dzulsuqotaini, si pemilik 2 kaki bengkok. Nah jawe ti Habasah tukang Mekah rek ngancurkeun Ka'bah, teu aya nu ngahalang, ku nyalira we Ka'bah dihancurkeun hancur. Datos waktuna hancur. Nabi Isa begitu bade tawaf teu aya Ka'bahna, uih deui we ka Palestina, mau teh di Palestina itu teu sempet haji. Makanya tadi semua nabi pernah ke Palestina, tapi tidak semua nabi pernah ke Mekah. Jadi kotak atau bumi para nabi mah sanes Mekah, bumi para nabi mah Palestina. Tah tinu 25 wae, tah di Mekah mah mung genepan, di Palestina 12. Tinu 25 teh di Mekah mung genepan, di Palestina mah 12. Genep sareng 12? Berarti kira kene 7 deui mana tah? 7 deui 4 di wetannya kota Mekah, di daerah Persia, di daerah Irak. Di Irak 4-an, Irak 3 deui, di Mesir 3-an. Pas 25. Nu di Mekah mung depan Nabi Adam, Nabi Hud. Di Mekah mah Nabi Soleh, Nabi Su'aib,
Nabi Ismail, Nabi Muhammad. Adam, Hud, Soleh, Su'aib, Ismail, Muhammad. Palter genep tak? Gampil genep mah. Nabi Adam, Nabi Hud, Nabi Soleh, Nabi Su'aib, Nabi Ismail, Nabi Muhammad. Nu 12 tadi Palestina. 12 marda lumayan tangga paltenana. Nu kahiji Nabi Lut. Nabi Lut telah. Tah Lut, Ishak, Yakub, Ayub, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Yasa, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Isa 12. So, apa? Kerung. Lut, Ishak, Yakub, Ayub, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Yasa, Ilyasa, Zakaria, Yahya, Isa 12. Nabi Lut, Nabi Ishak, Nabi Yakub, Nabi Ayub, Nabi Dzulkifli, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Yasa, Nabi Ilyasa, Nabi Zakaria, Nabi Isa, Nabi Yahya, Nabi Isa. Zakaria, Yahya, Isa 12. Nah, kantun 7 opat di Irak. Di Irak opatan Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Ibrahim, Nabi Yunus. Nabi Nuh, Nabi Idris, Nabi Ibrahim, Nabi Yunus. Nah, benten wilayah Nabi Nuh sareng Nabi Ibrahim di daerah Mesopotamia, di daerah Babilonia yang sekarang lebih populer Mesopotamia. Nabi Idris sareng Nabi Yunus itu di daerah Ninawa, di wilayah Ninawa, masih daerah Irak. Nah, sementara nutiluan deui di daerah Mesir. Eta mah Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi hiji deui Daud mah atas di Mekah. Sulaiman. Yakub di Palestina, Sulaiman di Palestina. Hiji deui Harun, Taluk atau Harun. Yusuf, Musa, Harun kan sareng Nabi Musa, Nabi Harun, saudara. Tah apal-apal 25 itu Pak Bu. 25 teh disebar di 4 wilayah Jazirah Arab, Palestina, terus di Irak, sareng di Mesir. Nabi Ibrahim lahirnya diutusnya di Babilonia. Tapi Nabi Ibrahim dari Irak hijrah ke Palestina, meninggal di Palestina. Sehingga kuburan Nabi Ibrahim ada di daerah Palestina, di hiji kota namanya kota Al-Holil atau kota Hebron. Di kota Hebron ada hiji kuburan Nabi Ibrahim. Ada hiji masjid namanya Masjid Ibrahim. Di eta masjid ada 4 kuburan Nabi Ibrahim, kuburan Sarah istri Nabi Ibrahim, kuburan Nabi Ishak, dan kuburan Ribqah istri Nabi Ishak. Kayak upami bapak umroh, bapak ibu umroh plus ke Palestina, pasti bakal berkunjung ke Masjid Ibrahim yang ada di daerah Hebron. Di daerah Hebron atau di kota Al-Holil. Nah, di situ masyarakat Muslim yang ada di daerah Hebron terkenal miskin. Nah, dikelilingi oleh Yahudi, hidup mereka tidak bebas. Makanya pamiaya jamaah umroh anu plus ka Palestina, kita kultur leader di papaling terang. Kita sekarang mau berkunjung ke Hebron, ke Masjid Ibrahim. Siapkan sedekah terbaik untuk saudara-saudara kita di Hebron. Begitu orang lungsur tina mobil teh, pruk atuh nu eta teh nu marinda minta, haji sedekah, hajah sedekah. Eta teh sanes hiji 20-an. Budak leutik kolot. Kita cek tuh leader tadi, siapkan sedekah terbaik naon. Nya dah miskin saudara-saudara kita yang di Hebron. Masuk ke wilayah Hebron, wah sabaraha naon namanya teh sabaraha pos penjagaan dijaga ku tentara Israel. Nah, Nabi Ibrahim
hijrah dari Irak ke Palestina, menetap di Palestina sampai meninggal dunianya di Palestina. Nabi Musa tadi di Mesir, meninggalnya mah di Palestina. Jadi Palestina bumi para nabi, seueur kuburan para nabi di Palestina. Bahkan sahabat-sahabat Rasulullah oke, aya sahabat-sahabat anu meninggal di Palestina. Sahabat-sahabat mulia Rasul nu meninggal ketika terjadi perang Mu'tah. Perang Mu'tah itu di daerah Yordania. Jadi pami Bapak Ibu hiji waktos tu umroh tong Mekah Madinah wae kedah plus atau plus Aqsa plus Mesir plus Turki meh wisata sejarah. Da Mekah Madinah mah sakitu-kitu tapi salarasna mau pami maksimal di Mekah di Madinah ge seueur situs sejarah nu urang teu terang. Da jamaah haji jamaah umroh KBIH tanapi travel tak jarang anu aya program wisata. Kantenan upami haji, da haji terbatas waktuna. Upami umroh tatiasa, upami hoyong ngurilingan wisata sejarah di Mekah, eta teh seueur pisan wisata sejarah di Mekah oge di Madinah. Mengurangkan upami haji upami umroh pasti we upami wisata teh ka Gua Hira, ka Jabal Sur. Di Mekah ka Gua Hira, ka Jabal Sur, ka percetakan Quran. Ayeuna mah aya deui ka Thaif paling oge. Tos aya anu mah akses ka Thaif. Anu ayeuna mah tos seueur Baitul Muluk, komplek perumahan para pejabat istana di seluruh perumahan. Seueur tempat wisata di Mekah oge, wisata sejarah. Akan tenan upami plus di piwaran ku Al-Qur'an urang teh siru fil ardi sedang berjalan di muka bumi. Panduru perhatikan bagaimana lihat akibat orang-orang yang mendustakan Rasul. Hadirin ikhwat iman Bapak Ibu jamaah masjid Tawakal rahimahumullah. Dan turunnya 5 ayat pertama surah Al-Alaq bukan tanggal 17 Ramadan. Menurut Syekh Sofiur Rahman Al-Mubarakfuri dalam Sirah Nabawiyah Ar-Rahiqum Mahdum, beliau seorang ahli sejarah yang mendapat ranking ke-1 dari keahlian untuk mengkaji sejarah. Nah, beliau dijadikan referensi oleh ulama-ulama ahli sirah. Nah, yang saya pegang ialah fatwa beliau bahwa 5 ayat pertama surah Al-Alaq itu turunnya hari Senin malam hari tanggal 21 Ramadan tahun ke-1 kenabian. Di usia Rasulullah 40 tahun 6 bulan 12 hari Hijriah dan 39 tahun 3 bulan 20 hari Masehi, bertepatan dengan 10 Agustus tahun 610 Masehi. Jantan memperingati nuzul Quran tanggal 17 Ramadan teh Quran nu mana nu diperingati teh? Quran anu sakaligus tilawah mahfud galangit dunya eta di malaman Lailatul Qadar. Lailatul Qadar teu ditantoskeun tanggal 17, pokona mah di bulan Ramadan we aya Lailatul Qadar. Upami nu diperingati teh nu tilawah mahfud ka dieu ka dunya paneta mah 22 tahun 2 bulan 22 hari teh dibagi 2 periode Mekah sareng Madinah. Nu pertama sanes tanggal 17 ternyata surah Al-Alaq nu pendapat paling kuat 21 Ramadan. Nah, berangkat jadinya memperingati nuzul Quran teh teu disyariatkeun. Nah, Quran bukan untuk diperingati, untuk peringatan Quran. Untuk peringatan. Kapungkur mesin kuring keur budak resep mun aya nuzul Quran ka masjid menang tumpeng. Supaya tumpeng. Nah, setelah tahu
bahwa itu tidak disyariatkan, terus ditelusuri secara sirah angeningan tanggal 17 teh duka nu mana itu tanggal 17 teh dan sakaligus sanes tanggal 17 nutilau mahmud ka langit dunya nuti langit dunya kadunya tuh nu awal alak sanes tanggal 17 tanggal 21 jadi nu tanggal 17 nanti Quran mana atau ayat yang mana. Kalau ada ayat yang turun tanggal 17 Ramadan, berarti memperingati ayat itu atau bukan memperingati Qurannya. Ayat senang turun tanggal 17 Ramadan, yaitu yang kaitan dengan perang Badar. Kata perang Badar 17 Ramadan yang yaumal taqal jam'an, ketika dua pasukan bertemu. Sanes Quran secara keseluruhan eta mah ayatnya tawe turun tanggal 17 eta supados urang terang tentang cara Quran turun. Enten aya dua cara ayat Quran turun secara dafatan sekaligus ayat Quran anu turun tadrijan tafsilan berangsur-angsur terpisah-pisah. Dapatan sakaligus nu sakaligus nuti lauh mahfud ka langit dunya nu berangsur-angsur nuti langit dunya ka dunya eta materi kamu subuh ayeuna mangga kita cari tutup aya nu bade ditambihkeun di dalam surat Al-Waqiah ayat 79 surat ke-56 kita sama-sama suka jadi perdebatan la yamasru ilal mutahharun. Nah,